Bismillahirrahmanirrahim, Bun, tuh. Kurang tuang alias makan siang di dia aya sambal medok tuh tinggal deuh. Sambal tomat di tarasian sanes sambal tarasi di tomatan ieu mah nyebun. Teh sendok ditalar we tuh ieu. Mantap. Yap, netizen. Aya ningali abi eta mah lami lah mending ieu we. Langsung asakna. Menikmati kebahagiaan. Lalapna daun katuk atah tuh. Kanggo anu nuju nganenan menyusui. Saya nyebun. Memperbanyak ASI. Coelkeun kana sambal medok. Mantap. Nikmat bun. Pinangnya super gede. 5 kilo 4. Jemol. Cocolkan karena sambal. Mantap. Saus tomat ya enak nih bun. Goreng tahu haneut, goreng pinang haneut, sangu. Liwet di daun jerukan alias nasi daun jeruknya bun. Nasi rempah jeruk. Nasina cukup saben celuk. Zaman kapungkur mah nasina sa gunung. Lauk nasa cemi. Zaman ayeuna mah tibalik dokter teh mengarahkan teh. Nasi secemi, lauk nasinya segunung, jadi karbonnya dikurangan. Nggak, kanggo bunda sadayana, bismillah. Hulu pinang. Lalap daun katuk. Susah ngeraut. Buntel, buntel, buntel. Dibuntel, buntel, bun. Anu liatna piceunan, bun. Endolita babanero ngunah cenah cekencasna batin. Insyaallah kapayun mah abi bade mukbang. Naon we lah mukbang we pokona. Kita tuh udah ningali nu mukbang hulu domba. Mukbang dengkul sapi.
Gitu banyak bunyi. Abi badan neraskan dak. Berbagi kenikmatan, berbagi kebahagiaan daripada berbagi kaju kedan. Karena abi badan ambil dari nasi tuh sangu. Enak nasi rempah daruk. Itu banyak bun.